Borokocot Station TV, bobodoran urang Sunda. Borokocot Station TV, barudakna urang Sunda. Pagawean sapopoe, euweuh deui iwal usil. Borokocot Station TV, barudakna tukang usil. Borokocot, borokocot, hayu urang bogonjakan. Buang kapusingna, piceun karungsingna, tonton terus di channel Borokocot Station. Jot, Naon, Beb? Kunaon sih? Kan biasa we ngarawen jeung Oh, Adoy. pangke lowongan gawe cing di dinya Jeung coba. saha? Jang neneng atau geus jang saha? Anu biasa teh geus gawe pan di dinya teh. Heuh kan ayeuna butuh deui pagawean. Kira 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 penangankeun atuh dikekeun. Tah, aya Neng. Daek henteu? Naon? Eta palingan oge moles es batu. Lila luntur. Nih, ieu mah nu gancang gancang gancang. Sok buru atuh naon? Tah, aya deui hiji deui ye lowonganna ye hade hade ye hade ye mah. Palingan oge ngabedahkeun laut sama. Aduh Gusti, lila Buru apa sih bener ah? Ya, Serius aya ieu mah. Gajina sabulan teh 5 juta. Daek Balik, henteu? Jot. Ih, atuh. Naon Benar. sih? Benar hayang. Eh, bener atuh. Tanah anak kingkong. Dasar. Ah, wae. Tonton terus di channel Borokocot Station. Ah, rek neangan radio anu pekasep urang ya. Oh, ada telepon masuk nih. Halo, assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam, Pak. Apa benar ini dengan radio Borokocot? Ya, ini dengan Borokocot FM, Pak. Bapak dari mana ya? Dan nama Bapak siapa? Saya sama Usep Lenos dari Pamoyanan. Oh, Usep dari negeri Pamoyanan. Mau request lagu apa, Pak? Request adan maghrib. Hah? Adan maghrib? Masih lama tuh, Pak. Ada maghrib mah 3 jaman lagi. Ya udah aja sambil nunggu Bapak sambil ngemil kuaci aja ya. Nah, atuh tah ngadar kuaci. Buah sengklek ya mah ternyata. Tonton terus di channel Borokocot Station. Keur parusing teh nya. Naon ari ieu mun asa lieur bolak-balik terus pusing. Ari mama, apanan isukan teh rek munggahan, mama rek puasa. Kudu biasa ningan sok jarah heula ka makam. Ari ieu kunaon? Hayang baju lebaran. Tapi tingali heula kolot anu aya. Dasar lem. Oh. Tonton terus di channel Borokocot Station. Toy, dirinya masih kena digawe meureunnan. Masih, orang masih digawe. Pasti loba meureun ngawampan, Toy. Cik lah urang miluan digawe, urang geus bosen ieu nganggur wae atuh. Kebeneran aya ya di Pertamina aya lowongan daek di dinya. Daek atuh di Pertamina. Heeh, gede gajina teh euy. Pasti atuh eta mah. Di pom bensina. Lain, ieu mah di depo LPG na. Depo LPG. Heeh. Tapi bae lah. Kan bagian naon heula tah urang euy. Eta bagian niupan gas LPG nu karentop. Bener beak atuh ieu gas urang atuh. Tonton terus di channel Borokocot Station. Weh, deh Neng euy. Kenal Neng? Teu HP tuh bari ngopi piraku urang teh keur nyeuseuh kitu. Nih, sing si kitu ditanya teh. Lain eta sekolah teh warnana bodas sebenarnya. Bodas atuh. Piraku warna hejo sia teh. Aya kacangan meureun. Aya lain batu sih oge. Tapi menang meureun nanya urang saeutik mah. Nanya naon sih mah? Kacang sukro jeung kacang eta ngeunah mana Neng? Aing maneh. Dasar mesum semah. Menang beureum. Tonton terus di channel Berkocok Station. Ari si Usep ka mana ieu teh dititah meuli rokok teh. Nyaho bapak teh hayang ngarokok, geus sajamna can datang keneh wae. Ka mana nya eta budak? Ari Usep di mana wae? Ditungguan ku bapak titah meuli rokok, mending ngamplang aya kana sajamna. Di warung Pak aya nu ical artos. Ical artos Muhun. Di warung. Muhun, jadi abi teh ngatosan we lami pangejam kieu. Milu milarian teu? Henteu. Nah, atuh lain milu milarian. Pan artos teh ku abdi atuh. Dasar. Tonton terus di channel Berkocok Station. Doi, mana apa? Istirahat eta tapi ke tanah jero. Ah, mana nyawa di mana? Apa urang mah tinggal lewat tuh sepatuna ketombean. Kunaon jelema teh kos nu aredan? Wah, edan pis. Tonton terus di channel Berkocok Station. Karena naon melihat rame ieu ah. Aing tiap didinya kan ieu anggar sok hayang nyaho wae jadinya mah euy. Kitu euy dinya mah jiga tong we ka urang teh. Lain tong. Ah, enggak teh. Urang mah ieu teh tadi keur ngomongkeun bola euy eta mah. Bola? Heeh. Urang mah pokona heuh. Haram urang tina bola aing paling resep jadi sayap we. Cing mah kamu dinya resep jadi naon we? Ya, jadi striker. Oh, striker, striker. Striker, striker. Oh, tuh aing sebut petesnya. Ah, teu ngarti. Cing mah aing jadi naon? Sama kiper. Bakal lagi kiper lomba paling resep. Kiper teh salah eh. Entu lomba paling resep kiper baheula. Jadi nyamun jadi kiper mah balik euy. Apa untuk siapa bolong atuh mah wae. Tonton terus di channel Berkocok Station. Lain doi. Iya, cacing alas kan dia. Ya, lah ka urang kadang kieu jalan atuh euy urang teh. Ari di mana jeung sanang kitu euy. Urang geus baju lebaran atuh ka Cimonya. Oh, tuh. Ya kieu karek balik. Ieu mah naon? Urang mah kamejana, celanana, sapatuna urang mah. Aduh, euy di dinya euy, di dinya. Nu sarua urang ge kameja, sepatu, baju pokoknya segalana diborong ku urang mah tah. Pokokna mah lebaran mah. Edan lebarannya. Dinya geus bali naon sih? Urang mah eleh ku dunia keduaan urang ge atuh lebaran ayeuna hebring urang ge. Nah, huntu hungkul mah mah. Wan sakedeung teu kredit nya. Sok mana ningali lah. Ah, urang Tenang euy. Tonton terus di channel Berkocok Station. Jangar. Kagelan ku hiji awewe urang teh. Emang aing daekeun kitu ka mana? Aya atuh kieu-kieu ge atuh urang teh ganteng Rianro eh. Emang boga naon dinya? Yo. Oh, lamun diobrolkeun, urang mah jauh. Tapi lamun sebut ke sina teu beunang ku urang, tong nyebutkeun urang. Urang boga susuk, urang mah. Susuk naon? Tah, susuk ieu urang mah. Tong sok susah susuk. Mending neangan jalan nu barokah. Tah, dengekeun kalau maneh ngomong. Heeh, nya. Dasar cacing Alaska. Tonton terus di channel Berkocok Station. King, ah, tenang euy. Atuh nya keur ieu teh aku keur ngapel sia teh. Ya, atuh euy. Ah, atuh memang masuk ke mana wae atuh. Bingung euy, urang teh keur baringung ye. Kayaknya rek naon tuh bakal bingung wae nih. Heeh, kalau ada hutang. Heeh, nyata urang teh carana muka ban teh kumaha ye. Aduh, aing muka ban atuh ngabuka kaunan anu kieu. Ini rek muka ban atuh. Ngomongkeun. Heeh, heeh. Aing muka oli kumaha? Ah, muka oli? Heeh. Nyapa oli nah ka ditu tah, aku ka dieu tah. Buka we nu kieu na. Oli mah kieu ganti buka ieu na. Ai dinya naon atuh loba tatanya rek nyervis moal. Nyervis atuh euy urang teh. Nyervis naon? Tukur. Tukur. Puguh anjing sia, puguh jauh-jauh. Penting teh pan aing teh diadu ku pamajikan. Sok cupang sia diadu. Heuh atuh garana ge pan. Indah kayak Ah, sia mah ku aing kudu samina ku ieu bareng sia. Tonton terus di channel Berkocok Session. Rock me, baby.